Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin, kaum muslimat, dimana bae ayana anu kusim kuring dipihormat tur dimuliakeun ku Gusti Allah. Dina waktos ayeuna sim kuring bade neraskeun bahasan bismillah. Ta'ud dibahas ku ilmu doa. Ta'ud bismillah dibahas ku ilmu doa, huruf demi huruf. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo sim kuring oge kanggo kasadayana. Huruf ta'ud aya 20 genep, huruf bismillah aya 20 hiji. Saur sapalihna katerangan, dina tiap huruf teh ngageugeuh hiji malaikat. Sing saha jalmi anu ngadoa ku ta'ud sareng bismillah, insyaallah bakal diaminan ku malaikat. Dina ta'ud berarti 20 genep huruf aya 20 genep malaikat. Dina bismillah 20 hiji huruf berarti aya 20 hiji malaikat. Pami urang bade ngadoa dina Al-Qur'an maupun dina ta'ud sareng bismillah, kalimah bade lebetkeun kana doa, maka urang kedah namihan ti awal kalimah nganggo Allahumma inni as'aluka titik-titik. Titik-titik dinya lebetkeun ku pamaksadan urang. Hartos. Huruf anu kahiji dina ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf alif. Urang anggo doa Allahumma inni as'aluka amnan wa imanan. Huruf anu kadua dina lapad ta'ud nyaeta huruf ain. Dianggo doa Allahumma inni as'aluka afwan wa afiyatan. Huruf nu katilu dina kalimah ta'ud nyaeta huruf wawu. Dianggo doa Allahumma inni as'aluka wus'atan wa wilayatan. Huruf anu saterasna dina lapad ta'ud huruf da. Allahumma inni as'aluka dhihnan wa dzuka'an. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud nyaeta huruf B sareng bismillah. Allahumma inni as'aluka baha'an wa barokatan. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf lam. Allahumma inni as'aluka lutfan wa liqa'an. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf ha badag. Allahumma inni as'aluka himmatan wa hidayatan. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf mim. Allahumma inni as'aluka magfiratan wa mata'an. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf nun sareng shin. Allahumma inni as'aluka nuron wa najatan. Allahumma inni as'aluka syukron wa syarofatan. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf iya sareng to. Allahumma inni as'aluka yusron wa yaqinan. Allahumma inni as'aluka ta'atan wa taharatan. Huruf nu saterasna dina lapad ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf ro. Allahumma inni as'aluka rahmatan wa rojaan.
Huruf nu saterasna dina lafaz ta'ud nyaeta huruf jim. Allahumma inni as'aluka jahan wa jalalan. Huruf nu saterasna dina lafaz ta'ud sareng bismillah nyaeta huruf sin. Allahumma inni as'aluka sa'adatan wa salamatan. Huruf nu saterasna dina lafaz bismillah nyaeta huruf he. Allahumma inni as'aluka hilman wa hayaan. Geningan munel palawargi bismillah sareng ta'ud teh, maka urang saupami maca ta'ud bismillah tekenging dianggap sepele. Sagala rupa kahirupan dunia sareng akhirat kumpul dina kalimah ta'ud sareng bismillah. Mudah-mudahan ieu aya manfaatna, dicekapkeun sakitu wae pembahasan ta'ud sareng bismillah dibahas ku ilmu doa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga palawargi urang teraskeun Bismillahirrahmanirrahim dibahas ku ilmu doa. Tadi entos huruf demi huruf ayeuna doa bismillah sabeulegeunyeur, khusus bismillah, lafaz bismillah sadayana. Mudah-mudahan ieu doa sing manfaat abdi ngawariskeun saha bae anu mriyogikeun. Mangga abdi ridho ikhlas sadayana anu tos aya dina ieu channel sing barokah. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bifadli bismillahirrahmanirrahim wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim wa bihaibati bismillahirrahmanirrahim wa bimanzilati bismillahirrahmanirrahim irfa qadri wa yasir amri washrah sadri ya man kaf ha ya ain sod ha mim ain sin qaf alif lam mim sod alif lam mim ro ha mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum al-muttaqina wa ahli ta'atika al-muhibbina waf'ali kada ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.